Gunung luhur bisa dijugjug, laut jero bisa diteleman. Hate jelema mah guys teu bisa diprediksi, hate jelema teu bisa disangka, teu bisa dikira-kira. Ceuk panempo urang eta jalma teh bager, ceuk panempo urang eta jalma teh bener, tapi nu dirasakeun ku manehna pribadi mah belum tentu seperti anu ku urang ditempo. Hate jelema mah hese diteuleumannana, hate jalma mah hese ditebakna. Bisa ku urang katingalina mah bakal pibenereun, ternyata beda jeung paningali urang. Jadi naon nu dirasakeun ku urang tentang eta jalma pasti beda jeung eusi hate eta jalma. Peribahasana nyaeta gunung luhur bisa dijugjug, laut jero bisa diteuleman. Mudah-mudahan pandangan urang ka batur atau panempo urang ka batur sesuai jeung anu dirasakeun ku jalmana.